Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Urang rajengkeun haja kamari bahwa Allah Subhanahu wa taala parantos ngabarkeun melalui mukjizat anu katinggal ku sadayana waktos perang Khandaq aya kabar bahwa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyebatkeun orang Islam bakal menguasai kerajaan-kerajaan Persia sareng Rum. Tibayun ngumujengkeun ku orang-orang munafik sareng ku orang-orang musyrikin kaya doa bae nu dilungsurkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ayeuna urang lajengkeun masih keneh bagian tinu kamari. Pun kamari teh a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha' biyadikal khair innaka 'ala kulli syai'in qadir. Salajengna anu aya Al-Qur'an terjemah kana aya tafsirnya bisa dibukanya. Tulijul laila fin nahar. Masih kan yang tadi semua nurut. Ya Allah, anjeun ngalebetkeun wengi fin nahar dina lebet siang. Wa tulijun nahar fil laili sareng anjeun ya Allah ngalebetkeun siang dina wengi. Wa tukhrijul hayya minal mayyiti sareng anjeun ya Allah ngaluarkeun al hayya anu hirup minal mayyiti tinu maut wa tukhrijul mayyita minal hayy sareng anjeun ngaluarkeun anu maut tina hirup wa tarzuqu man tasya'u bighairi hisab sareng anjeun ngarezekian man tasya' saha wae anu anjeun ngersanikeun bighairi hisabin tanpa hisab. Perhitungan kayak makna hisab, tafsir hisab enggak aya. Tafsirna aya. Nah, nu dimaksud ku ieu nyaeta, nu dimaksud ku ieu aya nyaeta pengakuan urang ka Allah Subhanahu wa taala bahwa Allah lah anu ngarobih-robih ieu alam tina siang janten. Wengi tina wengi janten siang tina hirup janten maot tinu maot janten hirup tina maot janten hirup tinu hirup janten maot. Taina urang ditafsirkeun anu tulijul laila fin nahar eta mah jelas pangintennya. Ayeuna anu jelas mah moal entos teu kedah ditafsirkeun margi perkawis anu jelas. Ayeuna urang langsung kana wa takhrujul hayya minal mayyiti aya tegasna takhruju an-nismata minan nutfati nyaeta anu ngaluarkeun manusia tina nutfah. Jadi tekenkeun dalam bahasana Allah teh anu ngaluarkeun perkara nu hirup minal mayyit tina perkara anu maut nyaeta manusia kan hirup minan nutfati tina nutfah. Nutfah itu paeh air mani itu pan paeh. Menyebutkan cek mikroskopik hirup tapi hirupna pan teu katinggal ku urang. Sareng hirupna eta teh ruh atana pisanes ieu teh anu tiasa ngawadar margi ari dzurruhma nu kagungan ruh mah manusia jin nya. Manusia itu gaduh ruh, jin gaduh ruh. Tara sasatuan itu gaduh ruhnya. Tapi lamun manina nah itu bukan ruh. Manina itu bukan roh. Batak disebutna mayit. Paeh. Waddu jajah minal baydah jeung Allah teh tos ngajadikeun naon? Ad-dujajah tu mamanukan samangsana hayam eta kan termasuk jenis manuknya japati. Eta tina al-baydah, tina endog. Terus wasun bulah minal habbah. Teras bulir-bulir tina biji-biji. Taya ngamaksudkeun bahwa perkara anu hirup teh dikawitanana tina perkara anu maot.
Justru ditafsirkeun deui ku Syekh Nawawi di dieu wat thayyibat minal khabisi. Sareng ari Allah teh ngahirupkeun nu sae teh tina perkara nu awon. Jadi nu khabis nu awon ku Syekh Nawawi diibaratkeun seperti perkara nu pae. Seperti naon seperti tobat. Tobat kan sae berarti hirup. Tobat pan sae berarti hirup minad dzanbi tina dosa. Dosa pae. Janten dosa teh perkara nu pae tapi ieu perkara nu pae dihirupkeun ku Allah. Jadi naon jadi tobat tuh. Sabab moal aya tobat mun teu dimimitian laku dosa kan gitu. Jadi kadang-kadang ieu perkara nu awon justru nyana kanu kasaean. Kadang-kadang seperti dosa. Dosa ditungtungan ku naon? Ku taubat. Maka seperti misalkan Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu, itu kan anjeunna kagungan niat usah kitu awonna ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di awal eta hoyong ngabunuh ka Kanjeng Rasul. Tapi tina eta niat usah kitu awon justru tumbuhlah Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu anu sangat kuat. Oke, seueur urang misalkan lamun ningal kisah-kisah para ulama anu dikawitanana tina kamaksiatan. Atau ulah wakan ningal awon ka pelaku maksiat sabab bisa jadi ku Allah diterbitkeun sae nyata taubat sabab taubat teh dikawitanana tina maksiat. Wal mukmin minal kafir seperti mukmin tina kafir tina kekafiran. Jadi kafir teh pan diibaratkeun maut, tah mukmin diibaratkeun hirup. Tah Allah teh ngajadikeun jalma mukmin depan tina kafir. Ka Sayyidina Ikrimah tadi disebutkan seperti Sayyidina Ikrimah bin Abu Jahal. Abu Jahal kan kafir. Tapi ngaluarkeun anu hirup. Kafir teh mun paehna hate, ngaluarkeun nu hirupna hate saha? Sayyidina Ikrimah. Fal muslim hayyul fuadi, maka ada jalma muslimah hatena hirup wal kafiru mayyitul fuadi sadeungeun jalma kafir eta hatena pae. Wa takhrujul mayyita minal hayy. wa tukhrijul mayyita minal hayy. Sareng anjeun ngaluarkeun mayyit tinu hidup. Ai tukhrijun nutfata. Nyata anjeun ya Allah ngaluarkeun nutfah. Nutfah cai mani minal insani ti insan. Tu insan hirup, cai mani pae. Jadi bisa jadi pan ieu kan ngaluarkeun tukhrij. Anjeun ngaluarkeun sanes ngajadikeun paeh, lamun ngajadikeun paeh mah jalmi hirup dicabut nyawana nya jadi paeh. Ieu mah kan ngaluarkeun, jadi nu hirup ngaluarkeun naon? Ngaluarkeun paeh. Saperti naon manusia ngaluarkeun cai mani, manusana hirup cai manina maot. Wal baidoh minat thairi jeung naon? Jeung saperti endog tina mamanukan. Wal khabitha minat thayyibi tah dina makna batinna saur Syekh Nawawi nu dimaksud ngaluarkeun perkara nu paeh tinu hirup. Eta kadang-kadang seperti naon? Justru kadang-kadang perkara nu hirup ieu bisa jadi sumber perkara nu awon. Ya, seperti naon perkara nu hirup bisa jadi sumber seperti kahadean. Seperti kahadean itu bisa ngeluarkeun ujub. Salat bagus. Tapi ku sabab salatna getol teh jadi ujub. Teras ngaos bagus, tapi ku sabab pinter jadi sombong jadi ujub. Ujub ieu kan paehna hate, asalna tina hirupna hate. Wal kafir minal mukmin, kakafiran tina mukmin, ieu jalmi nu murtad. Kakanaan min sayyidina Nuhin. Ieu mah contohna seperti Kanaan ti sayyidina Nuh ti Nabi Nuh. Nabi Nuh itu iman nabi. Gaduh putra naon? Kafir. Lamun tadi Abu Jahal gaduh putranya Ikrimah, Abu Jahal na kafir itu Ikrimah na iman. Ayeuna Nabi Nuh na iman, putrana Kanaan kafir. Maka ieu ayat ngabuktoskeun ka urang bahwa urang itu harus senantiasa seimbang antara roja sareng khauf. Nya urang aya roja ngarep ka Allah Subhanahu wa taala, tapi urang oge ulah dugikeun ka kaicalan khauf urang margi. Perkara nu sae itu justru bisa jadi sumber keawonan. Oke, sebaliknya ulah ningal awon ka batur tapi ka diri urang tatkala urang terlumput ku dosa, tong putus asa sabab eta sumber dosa kesalahan urang bisa jadi kasaean. Dina hiji waktos tatkala dirobah ku Allah Subhanahu wa taala. Wa tarzuqu man tasya'u bighairi hisab.
sareng anjeun ya Allah ngarezekian saha bae nu anjeun kersanikeun bi ghairi hisabin tanpa non hisab teh tanpa tanpa hisab kayak nu dimaksud bi ghairi hisabin ai bila takallufin wala doyaqin. Jadi nu dimaksud tanpa hisab teh kieu kadang-kadang ari keumuman itu manusia itu bebenangan naon kumanehanana diusahakeun. Jadi dagang menang untung, melak menang panen gitu nya. Tah ieu biasa. Tapi ari Allah mah lamun ngersanikeun itu bisa ngarejekian ka manusia tanpa hisab. Tanpa hisab itu seperti kumaha misalkan bila takallufin wala dhaifin tanpa capek nya. Teu apal melak jagong, ujug-ujug ke bagian jagong. Teu apal melak cau, ujug-ujug ke bagian cau. Teu apal melak nangka, ujug-ujug ke bagian nangka. Ta eta bi ghairi hisabin. Jantan lafaz hisab seperti gitu. Atanapi Allah ngarejekia dina adad, dina jumlah itu teu sesuai jeung pagaweanana. Eta ge bi ghairi hisab sarua. Seperti naon? Seperti misalkan ari padamelan enten nih. Padamelan teu sapira tapi bisa angkat haji. Eta ge sami bi ghairi hisab eta. Padamelan teu sapira tapi bisa ngadamel bumi, bisa ngabangun bumi. Eta ge sami bi ghairi hisabin. Eta ge sami tanpa hisab. Jadi hasil nu dikaluarkeunana, hasil anu kekainganana itu asa teu sepat dan leuwih batan perkara nu diusahakeunana gitu. Kamatan jalmi nu lebet surga teh sabarasa sapertos kitu nu diusahakeunana pan saukur ngajaga kewajiban tapi ku Allah Subhanahu wa taala dilipat-lipat. Eta ge bi ghairi hisab. Urang lajengkeun ka ayat 28. Ayat 28 la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Ieu larangannya. La yattakhidhul mu'minun ulah sok nyokot saha eta jalma-jalma mukmin ulah sok ngajadikeun kitu nya. La yattakhidhul mu'minun ulah sok ngajadikeun saha eta jalma-jalma mukmin al-kafirina ka jalma-jalma kafir auliya'a min dunil mu'minin sebagai aulia, sebagai sahabat karib, sebagai nunulungan kayak ayat tafsirna naon dimaksud ku aulia min dunil mu'minin ti selain jalma mukmin. Wa may yaf'al dzalika jeung sing saha nu migawe eta nyaeta nu sok ngajadikeun jalma kafir sebagai walina boh teman dekat atau sajabana falaisa minallahi fi syai'in maka manehanana teu bogana naon di sisi Allah Subhanahu wa taala. Falaisa maka minallahi ti Allah fi syai'in dina hiji perkara oge illa antattaqu minhum tuqa kecuali antattaqu minhum supaya naon ngajaga diri minhum ti maranehanana tuqatan mafhum mutlaq ya eta modifikasieun wa ilallahil masir sareng ka Allah lah al masir tempat pangbalikan. Itu globalna weh heula dina ieu ayat nyebatkeun bahwa larangan jalma mukmin ngajadikeun jalma kafir sebagai wali. Ieu anu sok disinggung-singgung lamun keur pemilu. Tayana mumpung keur pemilu supaya orang objektif. Nah, nu dimaksud. Nu dimaksudna eta jalma mukmin teu meunang berpihak ka jalma kafir. Boh berpihakna teh secara istiqlalan, secara mandiri-mandiri au wala istirakan atau secara bersekutu ma'al mukminin jeung jalma mukmin nu sejen. Jadi eta nu digarisbawahinya ulah berpihak. Jalma mukmin teu meunang berpihak ka jalma kafir. Ka sapados urang objektif kumaha. Wa innamal jaizu lahum qasrul muwalah wal mahabbah 'alal mukminin. Justru nu boleh keur jalma mukmin teh naon? Qasrul muwalah ngacukupkeun dina muwalah dina berwali wal mahabbah jeung dina mahabbah alal mukminina bi ayyi waliya
ba'duhum ba'dun faqat. Jadi lamun ada urang mualah itu jeung jalma mukmin deui urang jeung jalma kafir. Ayeuna bahasa mualah itu rada hese ku urang diterjemahkeun sabab urang mah ayeuna sudah di kotak-kotak jadi negeri jeung bangsa. Jadi di kotak-kotakna orang mah geus jadi agama. Pokoknya mau rek Kristen rek Islam asal Indonesia nya geus urang dulur. Mun kapungkur mah zaman Kanjeng Rasul rek Arab, rek non Arab, rek Persia, rek Romawi, salila Islam dulur. Ayeuna mah tibalik, salila Indonesia dulur. Jadi di kotak-kotakkeunana geus beda. Ngan lamun urang ngobrolkeun bahasa Al-Qur'an justru nu dipakena lain patokan negara, nu dipakena patokan keimanan. Maka supaya urang paham, urang kudu leupas heula tina konsep negara supaya paham heula bahwa kapungkur itu naon namanya teh jalmi itu bermualah. Nah, kadang-kadang jalma mukmin masih kena bermualah jeung jalma-jalma kafir. Maka didinya Islam karugikeun gitu. Islam dirugikan harita. Maka bahasana teu kenging layu wali ulah berpihak. Mun adeg cukupkeun lah antara jalma mukmin jeung jalma mukmin anu sejen. Wa lam yang uningakeun ku anjeun anna kauna mukmin muwalian lil kafir yahtamilu salasata aujuhin. Ta ayeuna urang ngobrolkeun bahwa kumaha nu disebut bentukna teh bentuk mualah antara jalmi mukmin jeung jalmi kafir aya 3 bentuk. Anu kurang kudu dijauhan ieu sebagianna teh seluruhna nya. Nu kahijina ahaduha ayyakuna radiyan bi kufrihi wa yatawallahu li ajlihi wa hadza mamnuun li anna ridha bil kufri kufrun. Anu kahijina disebut muwalah teh non ridha kana kakufuranana jeung manehanana teh menta tulung atawa nulungan. Jadi ari tawala menta tulung atawa nulungan ka jalma kafir teh memang sabab kafirna. Jadi lain sabab manehanana pinter, lain sabab manehanana amanah, ya aya jalma kafir ya. Terus manehanana teh amanah ku urang teh dipenta tulung atawa ditulungan dalam hal politik misalkan atawa dalam hal nu saja anu jadi patokan utama teh naon kakafiranana. Ta ieu mah mamnuun, ieu mah dilarang li anna ridha bil kufri kufrun sabab ridha kana kakufuran eta teh kafir. Nu kaduana al muasyarah al jamilah fid dunya bihasbil zahir wa dzalika ghairu mamnuin. Nu kaduana al muasyarah teh ieu bergaul secara bagus di dunia hungkul kalayan dohirna. Ta ieu mah ghairu mamnuin, ieu mah teu dilarang kieu mah. Jadi bergaul lah jeung orang-orang Kristen, tapi ulah ridho kana kakafiranana jeung orang-orang di luar Islam, tapi ulah ridho kana kakafiranana. Jeung urang gaul lain ku sabab manehanana kafir, memang ieu mah keur ngajaga ketetanggaan we, keur ngajaga persaudaraan negara. Ya ghairu mamnu, ya tidak dilarang. Wa salisuha nukatiluna ar-rukunu ilal kufari wal ma'unatu ilal kufari wal ma'unati wan nusrati imma bisababil qarabah au bisababil mahabbah ma i'tiqadi anna dinahu batilun fa hada la yujibul kufra. Nukatiluna mah ar-rukunu ilal kufar. Jadi hate teh aya condong resep ka jalma kafir. Nulungan ka jalma kafir. Padahal mah jalma Islam loba keneh nu butuh ditulungan. Ya. Boh kusabab kekerabatan atau kusabab memang aya cinta, memang aya rasanya ke jalma kafir. Tapi apal i'tiqadna bahwa agamana itu salah. Tak ieu mah henteu matak jadi kafir. Gitu henteu matak, tapi manhiyun tapi dilarang. Ya, jadi mun rek tulungan heula orang Islam. Tapi lamun di aya hate condong ka jalma kafir nya teu matak jadi kafir jelema nu boga kacondongan kitu, tapi eta dilarang manhiyun anhu li anna mawalata bihadzal makna qad tajruhu ila istihsan li tariqatihi sabab lamun kieu carana ieu bisa jadi aya timbul tinu hate rasa nganggap hade kana eta kakafiran, bisa jadi timbul eta rada dilarang. Da ieu lah janten tilunya kesimpulanna kumaha gaul jeung jalma kafir. Hiji lamun misalkan nulungan ti ku sabab kakafiranna hate aya condong jika orang-orang munafik harita nulungan orang kafir teh memang condongan ka kafiran hayang Islam supaya musnah kafir tah.
Tapi lamun urang ayeuna dina muamalah jeung orang-orang kafir, orang-orang di luar non muslim, urang muamalah jeung manehanana kalayan muasyarah anu bagus eta mah ghairu mamnu, eta mah teu dilarang. Nu katiluna memang ieu mah aya resep kanu ka jalma kafir lain kanu ka kafiranna, aya resep ka jalma kafirna, aya seneng ulin jeung jalma kafir teh sehingga jalma kafir ditulungan dimuliakeun segala rupa, tapi apal eta kekafiran teh salah, ta eta mah henteu matak ngajadikeun jadi kafir tapi dilarang. Wa may yaf'al dzalika falaysa minallahi fi syai'in. Maka sing saha anu migawe eta muwala, nu dilarang berarti nu duanya, nu hiji mah nu dilarang teh mata ngakafirkeun, nu hiji deui dosa hukum tapi teu jadi kafir. Maka eta mah falaysa minallahi fi syai'in ay laisa min wilayatillahi fi syai'in. Yutlaqu alaihi ismul wilayah. Maka sing apal manehanana moal bebenangan pitulung. Ti Allah Subhanahu wa taala illa an tattaqu binhum tuqa ay la tattakhidul kafirina awliya az-zahiran aw batinan. Jadi maksudna ieu tinu ieu ayat kieu nya coba belum diterjemahkan letterlek eta agak sulit. Anjeun ulah sok ngajadikeun jalma kafir awliya sebagai pirang-pirang wali, zahiran boh zahir aw batinan atawa batin fi halin minal ahwali illa hala itqaikum min jihatihim ittiqaan, kecuali lamun urang memang sieun pisan ku jalma kafir. Jadi keur aya dinu kaayaan negara kafir nya memang keur saperti kitu nya teu masalah. Wal makna annallaha nahal mu'minina an mudahanatil kuffar illa ayyakunal kuffar ghalibin. Jadi teu meunang urang basa-basi jeung orang kafir kecuali lamun orang kafirna eta memang anu ngelehkeun, maksudna nu jadi mayoritas. Aw yakunul mu'min fi qaumi kuffarin, atawa jalma mukmin keur aya di kaum kafir jiga orang mukmin di Amerika. Nya teu naon, memang eta mah ilaharna kitu. Atau urang pan sok rada ngerakeun teh jiga di negara urang kieu. Ongkoh ning negarana mayoritasna Islam, tapi urang teh jiga nu eleh bae orang-orang kafir teh nya. Nepikeun ka loba aturan anu ngan diskreditkeun orang Islam sorangan, sabenerna mah kitu rada emosi tapi dah takdir bae nya ken bae aya tanggung jawab masing-masingnya pemerintah tanggung jawab gitu tah anu jadi pejabat tanggung jawab gitu nu dihandapna nya tanggung jawab ken bae da urang mah nyalse saja. Wal makna annallaha tah kitu fi qaumi kuffarin fayudahinuhum bilisanihi mutmainnan qalbuhu bil iman daf'an an nafsihi min ghairi ay yastakhilla damman haraman aw malan haraman aw ghaira dzalika minal muharramat. Jadi kitunya nu penting mah ulah nepikeun ka kayakinan robah gaul jeung jalma kafir komo di negara kafir mah teu masalah. Asal ulah patekadanna. Panu patekadanna hiji ulah nyangka yen eta kakafiran teh bener atawa hayang ka keimanan teh ruksak. Mungkin itu eta bisa jadi salah. Mah tadi teh wa taqiyatu la takunu illa ma khawfil qatl. Eta nu kieu teh disebutan taqiyah. Jadi taqiyah teh nemungkeun dohir nu teu sarua jeung batin eta disebut taqiyah. Wa taqiyatu la takunu illa ma khawfil qatl, jeung taqiyah teh teu meunang kecuali lamun memang sieun paeh di kaayaan darurat. Tak misalkan di kaayaan darurat daripada paehnya mending keneh geus lisan bisa jadi teu sarua jeung batin. Nu penting batin iman, lisan nya sing aman urang nyaritana gitu. Ajan para ulama ayeuna sabenerna meningali hatena loba nu greget ningali negara teh greget. Tapi kusabab sieun mah nu dilewatan jadi teu nyarita. Sebenarnya greget hatena geus greget. Nya ningali kaayaan jiga kieu teh. Aduh, tapi nyata teh di urang kaayaan muslim tapi jiga nu teu. Sehingga acak-acakan. Loba nu gremet hatena. Maka geus urang mah macakeun sholawat naon? Sholawat asghilnya gitu kan we meh sinah jalma nu zalim sibuk deui ku jalma nu zalim. Lain bagian urang ngaji modoan salat.
tah matak ieu teh aya kisah ieu roya anil Hasan annahu qala at-taqiyatu jaizatun lil mu'minin ila yaumil qiyamati li anna daf'ad darar an nafsi wajibun biqadril imkan. Jadi ari saur Al Hasan taqiyah nyata taqiyah teh tadi nyumputkeun kaayaan batin anu sabenerna bahwa sabenerna orang iman tapi teu ditembongkeun nya boh dina lisan kalau dina pagawean eta teh jaizatun hukumna boleh lil mukminin nepikeun jalma-jalma mukmin nepikeun ka poe kiamat boleh sabab ari ngaleungitkeun madarat tina diri eta teh hukumna wajib salagi mungkin atawa sebisa mungkin. Soal Al Hasan aya jelema ngaranna teh Musailamah al-Kadzab ieu nu ngaku jadi nabi teh nya. Akhadha Musailamah al-Kadzab rajulaini min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Musailamah al-Kadzab eta nyanak dua sahabat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Musailamah nyarita di ahadi maka salah saeji di antara duanana. Atashhadu anna Muhammadan Rasulullah? Qala na'am na'am na'am. Jadi aya duaan dicanak ku Musailamah, cek Musailamah teh kieu. Anjeun maneh ngaku teu bahwa Muhammad teh utusan Allah? Cek jalma nu hiji eta sahabat Islamnya na'am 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 ngaku. Faqala afatashhadu anni Rasulullah? Qala na'am. Terus nyari tadi Musailamah teh, terus anjeun nah ngaku yen kula teh utusan Allah? Cek Musailamah teh si nabi palsu teh. Qala na'am cek eta jalma muhun fatarokahu. Maka ditinggalkeun yang geus maneh hirup gitu. Sabab ka kanjeng Nabi ngaku ka Musailamah ngaku. Wada al-akhir tuluy Musailamah eta manggil deui saja di materi duaannya. Faqala atashhadu anna Muhammadar Rasulullah? Qala na'am. Cek nu jadi nah anjeun ngaku teh yen Muhammad teh utusan Allah. Cek eta jalma teh anu disandra ku Musailamah ngaku angkeun na'am. Qala afatashhadu anni Rasulullah? Faqala inni asam salasan. Cek eta teh cek naon anu jadi cek Musailamah teh tuluy maneh ngaku teh yen kula teh utusan Allah. Cek eta sahabat teh deui aduh belah dinya mah abdi torek jadi naon cenah jadi api-api bolot. Papada mau papat salahu papalagu dalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka eta jalmi anu kadua mah dibunuh ku Musailamah. Tai kanjeng Rasul masih jumen keneh eta kabar adongkap ka Rasulullah, ya Rasulullah ya sahabat duaan ditewak ku Musailamah nu hiji dipiwarang ngangken kanu kanabian Musailamah ngangken tapi kanu kanabian anjeun ge ngangken ya Rasul kanu kanabian Musailamah oge manehanna teh ngaku. Ari nu kadua mah kanu karasulan anjeun ngangken tapi kanu karasulan Musailamah teu ngaku. Kumaha ya Rasul? Faqala amma hadan maqtul famadhu ala yaqinihi wa sidqihi fahani an lahu. Sakanjing Rasul adapun anu kadua nyaeta anu kulisana ngaku kana kanabian Rasul oge kulisana ingkar kana kanabianan si Musailamah maka eta mah sakanjing Rasul teh geus maot dina kayakinanana jeung dina ngabenerkeunana maka salamet eta jalma. Adapun anu kahiji nyaeta kanu kanabian Rasul ngaku anu kanabian Musailamah ngaku faqabla rukhsatillahi fala taba'ata alaihi. Maka nu kadua eta mah Allah narima. Maka eta jalma narima kana rukhsahna Allah. Jadi pan ku Allah ge teu nanaon namun memang hatena masih kana iman mah da eta mah terpaksa. Maka manehanana narima kana rukhsahna Allah, maka eueuh beban atas manehanana. Jadi maksudna moal disiksa. Ya. Wa yuhadzirukumullahu nafsah. Wa yuhadzirukumullahu nafsah aidatahu al-muqaddasah fit taqiyyati andamil haram wa fardil haram wa malil haram wa syarbil khamri wa syahadatiz zuri wa syirki billahi. Wa yuhadzirukumullahu nafsah maka ari Allah teh geus ngawanti-wanti ka anjeun nafsahu atas dirina saha eta Allah nyaeta aidatahu nyaeta zatna Allah. Jadi Allah nyalira lah anu geus ngawanti-wanti ka urang sadayana ku Allah Subhanahu wa taala supaya naon supaya urang ngajauhan harta nu haram, getih nu haram, minuman khamr, syahadat saksi palsu
eta orang diamputan ku Allah Subhanahu wa taala. Wa ilallahil masir, jeung ka Allah lah tempat naon, tempat kembali. Jadi moal bisa aya nu leupas tina siksa Allah Subhanahu wa taala. Lamun siksa teh mah sareng teu aya nu teh lepas tina pahala Allah Subhanahu wa taala. Lamun pahala teh mah sabab urang uih ka Allah Subhanahu wa taala. Sakitu eta lah ayat 27 sareng 28 tina surah Ali Imran. Wallahu a'lam bishawab.